si Neng anak bahasan, cicingnya di Pontianak. Si Neng kayak gelis pisan. Eh, si Neng juga kuntilanak. Kucing urang karena Parker, sok di paraban kuparia. Ayah awe make masker, pas dibuka waring waria. Itu aja. Si Ucok cicing di kosan, kerja apa jeung babaturanna. Mulai aku jadi babaturan, lamun datang pas lebutuna. Junid keur ngagali kuburan, kagalina keur berang-berang. Teu kudu ngalobakeun babaturan dan nu peduli mah ngasa babaraha urang. Aya kuyang akan beurit. Coba kahayang, coba gaduh.